bil Qur'ana imama wa hikmah wa bin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah wa ja'ala Indonesia daulatan mustaqimah bi Pancasila falsafah wa bi undang-undang asasah wa isabang ila marke wilayah wa ja'ala lumbung satu Caringin Bandung Jawa Barat Indonesia Duriatan Thayyibah amin ya rabbal alladzi balagana anal arda syarqan wa gharban min nuril ma'rifah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih bil ma'ruf wal khatimi lima sabaqa nasiril hadi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'd. Faqala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Istaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni umidukum bi alfin minal malaikati murdifin. Sadaqallahu lakum wa sadaqallahu nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas shahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alhamdulillahi rabbil Mituhi para kiai anu sufi seluruh kubangarti ngedadu hati para ulama nujung para kubangabisa di para guru anu nunggu ilmu wabil khusus pangaresa guru kang sadayana parantos ngambilkeun ilmu oke ka Bapak MC Sohibul Bait kasepuhan, para ulama, para kiai, para asatid, maaf tidak bisa saya sebut satu persatu. Tokoh masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, para santri, hadirin wa hadirat rahimullah. Dalam sadayana alhamdulillah dina iungi urang sadayana kempo di tempat-tempatan yang harapan sareng doa sabada urang doa ngaos sholawat
aosan anu parantos kurang diaoskeun di tempat-tempatan pamudah-mudahan sadayana dikabul doana terutama dipaparin kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala amin. Nah ieu teh rada lieur pabaliut barudak tapi da barudak kumaha nya tembae selalu luncatan ngan lamun aya nini luncatan hariwa teu aya urang jangan salik neng geulis sok baru pabaliut ieu si ya Ustaz Syarif pangamankeun sok salik geulis sok ieu mah jeung bapa rek aya gawe tong ngaganggu carali salik bageun sanupang bageurna nupang solehna dike dipasihan jajan isukan enyi-enyi kuinungna masing-masing nya kuku-kuku sok salik geulis salik tuh maka harus gitu sok salik. Alhamdulillah mugi sadayana dipaparin kesehatan ku Allah amin. Keun rada rieuh jangar panas tiris sakedik mah bersih ulah dianggap penyakit mengenaskan bahaya hiji makhluk Allah anu teu pernah gering teu pernah jangar teu pernah pilek-pilek acan disumpun ku Allah Fir'aun laknatullah ranu. Jadi lamun di dia jelema teu geuring eta teh jelema cager Fir'aun ceuk jelema cager Fir'aun. Mudah-mudahan sakali deui nu hadir di dieu anu karesan gaduh kabingung sing dileungitkeun kabingungna amin. Gaduh kasusah sing diilangkeun kasusahna amin. Barokah hutang mudah-mudahan sing dilalunaskeun hutang amin. Numpang tarik aminah teh gede sorak setuju dengan wae urang dieu numpang tarik amin teh gede sorak. Ibu bapak hadirin rahimahullah berbicara tentang Isra wal Mi'raj bahwa kejadian metafisika yang sangat luar biasa. Sepertinya satu hal yang tidak dimengerti oleh akal pikiran kita kalau berpikir dengan akal dan pikiran kita. Tetapi kejadian Isra wal Mi'raj bukan hanya dipikir oleh akal dan pikiran, tetapi oleh keimanan di dalam hati kita. Lantaran mal aya kahar itu pikir mal kalantar ku akal. Memutkeun sejarah perjalanan memutkeun beda jeung carita perjalanan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa menyita waktu 2 bulan lebih. Belum lagi istirahat di sana mungkin 3 bulan lebih. Ini dalam hal satu malam. Bahkan naik langit satu sudah sampai ke 7 ke Sidratul Muntaha, ke alam Jabarut, alam malakut, alam-alam yang bisa tidak disebut oleh manusia. Hanyalah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini bukan hal yang satu hiji hal mal kaget ke umat Islam lantaran lamun dipikir ku akal mal kahati tapi kur kekuasaan Allah mah naon anu teu mungkin. Innama amru idza arada syai'an ayyakuna lahu kun fayakun. Dikira cenah Allah itu kalimat satu sama mata dosa. Kali di kun fayakun perkara istibejaan. Ibu bapak hadirin rahimahullah pikeun ngalangsungkeun eta perjalanan Isra wal Mi'raj teu aya kajabi lain ku akal hungkul anu pikir tapi ku iman. Ieu we Bu cek logika nama gelah ngarada ka paham suara saur ulama panari ngaji maka ka idrokul mufradin tas
suri buli badar kulis batin kita sikinusin ari ngaji mah kudu mulang beulit kana ati ka harti pikir ka proses ku ati jeung urang-urang aja ya bahasa pribadi bahasa gambaran seperti itu supaya ka indrop supaya ka gambar supaya ka bayang contoh itu di pasar tansil muncul santri mah hiji mangsa punten abdi namut nami di dieu aya Mang Yaya aya Mang Yaya aya Mang Yoyo aya Mang Dede segala ayahnya beli pasar itu punten mana Mang Yaya aya Mang Agus aya Mang Agus kamaran aya Mang Agus Mang Udin aya Mang Udin Eman Mang Eman mana ngacung namina Eman Mang Bujang atuh enggak aja nya ieu mah Mang Yaya Mang Yoyo Mang Udin daya Mang Udin rek namut nami abdi daya kamerawan santina mana ieu Kang Arifin Kang Arifin bade ka alun-alun namun kami artinya punten bade ka alun-alun alun-alun Bandung ai ti dieu ka alun-alun sabaraha jam kana motor lah atau kana mobil ka alun-alun Bandung ka alun-alun Bandung jam budi setengah jam jadi ka alun-alun Bandung atau alun-alun Bandung dasan alun-alun Bandung yang ngampar atau karpet air ulah dan jam Kang Arifin bade ka alun-alun Bandung di dia ngangge motor taruhlah setengah jam yang macet kulingan heula Tegalga ngangge motor punten namin namut motor ngangge motor beat ngangge motor naon motor beat tadi parkirkeun di payunan masjid teh Masjid Al Barokah ketika motor menuju diparkirkeun di payunan Masjid Al Barokah tiba-tiba tidinya teh aya ngarayap sireum kana eta motor cek motor mau kana kenal kok isi kaduruk awak tutup eta mot sireum teh naik terus mapai-mapai cicing dina kilometer motor anu Kang Arifin di payunan Masjid Al Barokah. Gitu mah Kang Arifin teh angkat di jam 12:30 jam berapa ya? Jam 12:30 ya dia. Eleng naroskeun heula aya di dieu pangaosan di kekayaan kieu beungeun heula ya. Kayang pangaosan ya dieu di dieu kiat ibu-ibu lami. Ieu walau di aslina kiat ibu-ibu lami. Benar ibu-ibu mah kuat gila. Mun bapak-bapak tara kuat gila. Di pengajian tadi kan urusan ngaji ya bios ngajina 15 menit siap dia berangkat Kang Arifin angkat jam 10:30 sampai jam 11 teh darah cepet angkat jam 11 mereka alun-alun taruhlah si geubeuh 1/2 jam kalau kangge naon motor naon diparkirkeun di mana di payunan masjid naon terparkir aya naon naik kana naon motor saha deka mana Kang Arifin alun mana alun-alun Bandung terus kita ke alun-alun Bandung tinggal lihat kayak dulu aja beli yang geus sepi karo heula we teh saya dua bantah jadinya mulang deui ka ieu lamun berangkat jam 11 berarti dugi ka dieu jam sabaraha jam 12 begitulah lebih 15 menit kepada dia dulu nepi teh ka dieu eta sireum yang celekene dina kilometer motorna saha Kang Arifin motor naon intinya eta sireum turun sireum nepi teh ka handap papangih jeung babaturan sireum nyarita ka babaturan eta sireum ceuk manehna kieu dieu urang tos di alun-alun Bandung
jam sabaraha mana ini jam 11 ingin aja jam 12 jadi saya jam 12 lu bisa parapat saya di dia deui urang mah cepet atuh kira-kira sirup nyarita kabaturan sirup ini jam 11 jam 12 lebih 15 menit saya di hari Masjid Al Barokah kira-kira sirup bakal percaya moal nyateuy itu mah sirup lah pokona mah kan lamun dikira-kirakeun eta sirup ini sorangan tang tumal percaya tapi sirup teh lain ini sorangan tapi diberangkatkeun sirup teh kusaha diberangkatkeunna Kang Arifin naik naon ieu ge diberangkatkeun na Kangjeng Rasul teh sanes angkatnya lira tapi diberangkatkeun ku Allah anu maha sagalana keur Allah mah teu sasaheun dicontohkeun urang sadayana teh kapungkur Kangjeng Nabi Adam diciptakeun ku Allah tina tulang rusuk anu belah kenca Allah mah teh seueur teu aya ibuna teu aya ramana aya hidup aya dayana dina waktos aya teh kusabab indung jeung bapak-bapak totoker jadi we hidup eta ukur asbab ukur syariat pada hakikatna Allah takdirkeun leres gitu tinggal leuwih Bunda Maryam teh eta teh istri anu suci anu teu pernah kajamah ku pamungket tapi ka kawasan Allah bisa bisa lahir naon anu teu bisa keur Allah mah teu aya nu teu mungkin ieu dasar teh perlu aya keimanan keur benteng keimanan eta moal simsalabim abragadabra tapi kudu aya mau bakal menjangkeun keimanan anu diri urang oge jeung turunan-turunan urang di mana tempatna salah saeuna anu keur ngagodog keimanan teh majelis taklim pondok pesantren majelis madrasah termasuk alhamdulillah wa syukur bi nikmatillah di lingkungan urang aya pondok pesantren tah salah saeuna keur ngagodog tempat ilmu teh keur ngagodog keimanan teh adalah pondok pesantren mata perlu kurang-kurang di pasantren barang si tarik di pasantren karena di pasantren supaya kuat keimanan ngan yakin luhur kurang jalan punya apa seperti anu kurang dibayangkan senang datar nang damai ditaburi dengan bunga-bunga dan harum-haruman nanging perjalanan orang penuh onan dan duri akan lewati kerikil-kerikil tajam dimana dia menegakkan hiji bebeneran di alam punya TSE itu kadang-kadang cek kurang bener cek batur salah cek kurang salah cek batur bener matak nentukeun bener jeung salah teu cukup cek akal jeung pikiran urang tapi kudu cek iman urang geus neng eta rek kamarna lamun dek keluar lamun dek diuk ieu agang ieu ningalikeun anak sok atuh lamun dek kaluhur lamun dek kahanap atuh kahanap lamun dek diuk lamun dek sare atuh sare kajenna geus waktuna sare teraskeun bebas ceramahna tadi ngaji mantos ka mana we ceramah mah penting mah disada we itu lamun geus alus ceramah atau nyalahkeun pribados nyalahkeun salah nu ulum eta mah penting mah tujuan ngaos tadi ge atos mah bacaan ieu mah itharusul nambah kabunga urang sadaya digaduhan Nabi anu agung dinung nyata Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pribados dongkap ka silaturahmi tujuan mah jalma pandai silaturahmi teh usuk nanyangkeun silaturahmi teh insyaallah bakal dipanjangkeun umur bakal diberkahkeun rezeki amin ya rabbal itu nu penting masih barokah saya tujuan pribadi ngaji nu penting mah ngaji mah urang mah ke balik menang doa karena duit wae menang doa atawa menang amal kana amplop deui itu tah ieu geus tulisan amplop menang doa menang amal nanti mah loba-loba cepat tepat dapat tadi balik mawa berkah ya makanya berkah wahai berkat kepada ngaji terus beres kita oke iya malu penting masih bahagia sing sejahtera sing kaya ngeramat lindungan Allah Subhanahu wa taala ieu mah pertempatan ieu lingkungan nu kakulu bangunan nu kinder papageran nu kakincang nu kapakan sebutkeun bareng ieu naon ngaranna pulon bareng hiji bajelu bareng atuh mudah-mudahan ilmah pertempatan buka perlu kawanan medan kabupaten ketapan tiku barang tiku salah
Mudah-mudahan dia lemah pertempatan duka kurung kawan kita lupa pakanan terkejam kita makan duta di pada doaan urang bacaan salawat dunia yuran wajalan urang kurang sadana sing jadi lemah pertempatan benar bersubur mampu kembali Pak loh cuma kita tatap tentara harja amin ibu tiwe ibu jeng sapuri booking bareng sehingga yang rahmati dengan Allah Subhanahu wa taala. Insya Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna hanya itu hidup kurang di alam dunia mah tadi kita ceritakan tidak seindah yang kita bayangkan. Namun perjalanan orang teh penuh ona dan begitu akan melewati kerikil-kerikil tajam. Contoh bu putra orang atanapi orang sadaya dongkap kaya pengajian ayeuna di belah katuhu bakal aya jelema nu nyarita kieu kumaha pokna dulu si bapak anu mah si ece anu mah si ibu anu mah padahal mah manehna teh ilmu boga harta ge aya tapi daya keneh kumpulan jeung urang ilmu boga harta aya tapi teu gengsi daya kumpulan ngaji jeung urang jeung kumpul ayeuna Gusti lamun jaga kuring geus kolot hoyong teuing jiga si bapak eta hoyong teuing jiga si ibu eta tapi ulah salah hijau lamun aya jelema nu nyarita kieu ngaos ngaji we nu ngaji kan kudu jadi jelema bener aya ge teu ngaji kan kudu jadi jelema teu bener lamun aya jelema nu nyarita kitu teu kudu amat teu kudu keheul jawab urang nuhun cacak abi daya ngaji diajar ngaji can kudu jadi jelema bener komo lamun abi teu ngaji diajar bener jadi jelema teu bener bisa atanapi kieu kabeneran di dieu teh kabeneran aya jalma sieun di batur mah pan asok make tiung kalamun pangajian di lembur batur mah atanapi ka masjid ka madrasah di lembur batur mah make tiung na teh di lembur batur nya aya dieu lembur batur nya aya jalma kareja jar make tiung anu diajar make tiung mah pan ka ciri tiung na teh teu lempeng mute-mute na teh mengkol teu bener tong diomengkeun dari kaciri darangna keun bae we antepkeun misalkeun aya jelema kakarek diajar make tiung di belah katu bakal aya jelema nu nyarita kieu Gusti alhamdulillah si anu teh saprak aya masjid al barokah saprak sering pangaosan di dieu saprak ayeuna aya rajaban alhamdulillah saya teh aya daek make tiung mugi Gusti kusakali make tiung anjeunna sing daek jelema nutup orang amin tapi ulah salah mau di juru bakal jelema nu nyarita kieu ya jilbab awewe make tiung can kudu jadi awe salihah aing teu make tiung can kudu jadi awe teu salihah lamun aya jelema nu nyarita kitu teu kudu ngamek teu kudu keheul jawab urang
mohon cacak-cacak api diajar make tiung can puguh jadi awe solihah. Oh mau juga maneh belekak-belekek belekok itu tak gitulah. Atau maka beneran di dia teh misalkan aya santri santri merasa kitu kade bejaan santri kami ge baheula pernah bermasalah cepat terus santri duduk. Oh sebut santri duduk lainnya eta Kikituan pakai rok itu berburungnya lain burung rono bocu bot borolak borolek itu juga tahu pakai rok itu lain rok ada gamis. Oh yang disebut kiai ajengan menurutnya yang disebut ulama memakai gamis itu lain hari ini sekarang karena bapak iki kan kali ini sakit lah urusan baju eta mah misalkan bu ayah santri sebut santri burung berbaik ya. Saya santri sebut santri burung supaya katakan santri burung dulu lah. Misalkan ayah santri burung kami bahalan tengah apa sebutkan santri burung akan baik. Alhamdulillah cinta burung mahiji ngamajukan pabrik salep. Buka dua boro-boro santri mahasiswa ge lamun atur dina bujur dan cucurna digaron sampai yang seuri. Keun bae nyarita kitu nyarita kieu nu penting mah urang mah lamun karek disebutkeun jemengan ku batur dieuleun batur urang gunung berarti urang geus ninggalkeun bener-bener salah. Kudu diajar malengoskeun diri dina raga ngiriakeun kebenaran mah. Atawa kabenaran aya di pamuda eta pamuda teh tukang bobok, tukang tarok, tukang mukakeun. Panerok ceu-ceu tempat teu pugu-pugu. Misalkeun eta jalma di dieu ngadangukeun ayeuna bahwa di luar, bahwa di juru, bahwa di belah mana ngadangukeun asep privan. Kakarek bisa manehna ngadangukeun ceramah, kakarek manehna asup ka pangajian, di juru bakal jelema nu nyarita kieu. Alhamdulillah muslim. Si anu mah niat daek nyanyi di mana teuing eta daek ka pangajian teh aya masuk ka pengajian. Alhamdulillah Gusti mudah-mudahan kusakalinya ieu teh jelema sing menang taufik hidayah amin. Tapi ulah salah di juru bakal jelema nu nyarita kieu kumaha pokna wah si eta masuk ke pengajian malah hujan angin. Nah oleh karena itu setinggi langit orang memuji kita serta bumi jauh nyanyian ka urang ulah ubud kalindungan ulah geda keanginan pokokna mah tuntut ilmu ala pangarti lillahi ta'ala bareng lillahi ta'ala di sana tempur nyanyi rumpur lillahi ta'ala tempur salawat bareng lillahi ta'ala geus we jelema dek nyarita kitu nyarita kieu karep teuing nu penting mah urang mah ngaji lillahi ta'ala itu. Ibu bapak hadirin rahimahullah dina raga silaturahmi pribados dina waktu ayeuna maksud teuing anu pisan urang sadayana teh dina raga miemut di isrokeun sareng dimiratkeun junjungan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu terjadi di naraga Israfil jeung dimiratkeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalmi aya 3 golongan anu menyikapi kana kejadian eta. Aya sabariji? Aya sabariji? Jawab aya sabariji? Hiji aya anu percaya 100% bahkan 1000% saha tegasna di antawisna Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nomor kedua aya jalma percaya henteu teu percaya henteu. Aya tambah hare-hare we. Nomor katilu bahkan jelema aya sama sakali teu percaya anu tarina iman ge jadi teu iman. Jika ka ulama, ka kiai, ka ajengan, ka santri kana ka agama Islam jelema teh aya nu resep pasti bakal nulungan, bakal melaan, bakal nikah deui, bakal nikah cinta. Nu resep tah. Aya deui jalma anu resep henteu. Eta mah masing-masing pek lah. Dek ngaji dek teu kemari dinya. Heuh eta mah teu ganggu. Tah nomor katilu nu ngewa. Ari nu ngewa mah tangtuna oge bakal terus ku cara rupa-rupa mengibadah, mengintimidasi, mitnah, jeung berbagai macam cara. Tah, tilu jelema anu yang hareupan kejadian
disebut dilibatkan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumari gitu daya kaja bisa kali deui anu perlu kurang dipertahankeun pribados titip ka urang ieu pribados yakin ieu mah ahli ngaji sadaya gamin katingal lingkungan para kiai seueur ajengan ulama ge raya percaya urang dieu ahli ngaji katingal ku pribados teh barang asup ka dieu ieu mah calon pangsi surga ya amin. Katingal ibu-ibu namu sakitu sarolehna tuyul istri lagi sakitu balagur rek apal ayeuna we katingal ibu soleh bisa eueuh hiji nyarekan salakina di popol ke salakina ieu tuh kan bukan aya di bapak-bapak anu nyarekan pamajikanana di dieu mah nya teuing balik di dieu mah wallahu a'lam eta mah duka riweuh di dieu mah dan mudah-mudahane sadana sing lebet ka surgana Allah amin. Mudah-mudahan Gusti satu ibadah saya lemur pada desa tinggal kali berusaha sini cangan buka sayang amin mencari itu proyek sini proyek kawanan amin sadena sing jadi calon penghuni surga Allah subhanahu wa ta'ala insya mudah-mudahan. Ibu bapak hadirin rahimakumullah kumari hidup anu perlu kurang ditanamkeun dina diri urang tilu hal anu perlu ditanamkeun urang sadayana supaya kekuatan keislaman urang dina raraga sabadana urang ngalaksanakeun miemut disrokeun jeung diberatkeun junjungan urang Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keislaman urang langkung kuat. Nomor kahiji pertahankeun akidah kaimanan margi kaimanan teh tadi anu bakal bisa nancengkeun kana diri urang iman teh harga nu mahal-mahalna ceuk saha ceuk jalma anu harga apalagi harga iman harta jabatan kepangkatan Allah diabur tapi iman dibikeun ka jalma-jalma anu pilih Fir'aun laknatullah harta jabatan kepangkatan dibikeun ka Fir'aun ilmu najan lain ilmu apa itu iman Fir'aun boga ilmu tapi iman pernah dibikeun ka Fir'aun Abu Jahal Abu Lahab Abu Gosok dan kawan-kawan harta jabatan kepangkatan dibikeun tapi iman pernah dibikeun. Coba urang lamun dipikir-pikir ayeuna urang kumpul di dieu bapak lain ajengan indung lain ustadzah terus bubuh lamun turunan kiai turunan ulama tilitunan tapi teu saeutik aya turunan kiai turunan ulama ngumpulkan agama tapi urang coba dipikir-pikir bapak lain ajengan indung lain ustadzah teu santri-santri acan komo lamun anak kiai mah tilitunan tapi ngancing nilai-nilai keimanan dina diri urang nepi ka urang sanggup ngahadirkeun dieu patempat najan bari tumuh najan bari cangkeun najan bari kesel tayu dulur-dulur anu aya di lingkungan lumbung lumbung satu dalam guru lumbung hiji urang caringin anu urang kudu dipiara sangan tetep syukur makmur gemah ripah loh jinawi tetap kertara haja jeung ieu didawuhkeun ku Rasul tuba liman yarani wa amana bi tsumma tuba liman amana wa lam yarani kacilepat jana jalma anu kantos tepang sareng Kangjeng Nabi dulur bari iman ka Kangjeng Nabi sahabat pinamianana tapi Rasul juga kadeuh 3 kali umat tuba nu paling bagja jalma anu iman bari datang kantos tepang sareng Kangjeng Nabi kalebet urang sadaya leres gitu aya kantos tepang teu aya 14 abad yang lampau Rasul telah meninggalkan kita sahabat parantos teu aya tabi'in parantos teu aya ulama sepuh geus anu pupus ya antawis ayeuna satahun ayeuna puluhan ulama besar meninggalkan kita bujeng-bujeng kang hingga urang tepung setelah fisik ka parantos teu aya jarang-jarang jalma ngimpen tepang sareng Kangjeng Nabi jalma istimewa punten da ulah ngabohong di antara ieu mun ngaliung di aya nu kantos tepang sareng Kangjeng Nabi ngimpen ieu aya teh aya bu punten Pak abdi kaleng seurang
ini sesuai ini aja nih. Ayah nu kantos gimpet tukang sarang Nabi. Ibu tatap sampai kali aca. Aslina cius sarua jeung pribados Bu. Mun cegur baheula sep. Mun maneh hayang ngingki tepang sareng kanjeng Nabi. Abi sarupa guru baheula. Pek dina malam Jumat Kliwon wudu sare dina pangimaran. Lain hadis kan ieu mah dongeng ku ceritana wudu heula sare dina pangimaran sare seperti nyangujurna mayit. Emu teh hari teh malam Jumat Kliwon ai hareupeun masjid aya kurang anyar. Terus anjeun salat tobat seueun istighfar seueun awasan shalawat. Ibadah pun tiasa pulang wangi malam Jumat eta itu hingga jam 12 jam 1 meureun geus teu kuat turun jam 2 tengah tidur teh sare ayeuna sare teh lain mimpi penasaran kanjeng Nabi telah mimpi udah gak gelo subhanallah walhamdulillah wala hoyong urang ngimpet ya Allah, jangankan bertemu mimpilah sekali ya Allah, jangan jalmi urang mah teu pernah ngimpet tapi alhamdulillah wa syukur bi nikmatillah masih kena ngaji nilai-nilai kaimanan dina diri urang. Tah ieu iman dina zaman kiwari teh udah kena polisi gampang kena erosi. Nu daek karusak iman teh lain membawa peluru membawa senapan tetapi membawa angin segar. Kumajuna teknologi zaman ayeuna. Lamun baheula mah taroskeun ka sepuh-sepuh urang. Di dieu di daerah ieu di daerah Caringin hayang nonton layar tancap geus hece. Hari ayeuna kumajuna zaman nonton teh hampir setiap detik setiap menit dibawa produk teh. Wa ena majuna teknologi aya nu kieu tapi lamun kurang-kurang filter iman ieu nu kieu patut teh bisa ngarusak keluarga, ngarusakkeun keluarga, ngarusakkeun lingkungan, bahkan ngarusak negara jeung bangsa. Bebeutkeun atuh ieuna sabenerna lain kudu ieu dibebeutkeun na teknologi mah geus bisa hese dibendungna. Anu penting dina diri urang sing ditancepkeun kaimanan anu kuat. Tinangtu iman anu kuat teh teu cukup ku nyarita unggul, tapi perlu ada perjuangan, perlu aya pengorbanan. Salah saeuna lain yang saukur putra urang sakola komo ayeuna situasi sakola geus teu puguh carut marut teu ieu teu gairah dimimitian. Lain ulah kana sakola lain aprialis kana sakola da pribados dia jadi sarjana tina sakola.
anu jadi masalah kudu aya keseimbangan. Muncul bahasa kolot mah ilmu tuntut dunya siar gawe kelek sangke beurang hadian nampah penting hadian pikir, harus ada keseimbangan dina diri urang, terutama kalau jadi putra urang. Salah sayyidina ulah nepi ka sampai putra urang ninggalkeun sina ngaos kitu. Nomor kaduana pertahankeun perbuat ibadah, terutama ibadah sholat sesuai dengan hasil Isra wal Mi'raj. Ibadah sholat anu 5 waktu. Matang disebutkan sholat teh doa anu sae. Dek disebut anu sae kumaha Bu? Dina sholat esina doa. Aisyah ulama lebih mah disebut sholat teh hiji ucapan, hiji pagawean anu dikawitan ku takbiratul ihram diakhiri ku salam. Dan sebagian ulama disebut doa teh doa sae. Dek disebut doa anu sae kumaha? Da jarang jelema neuteur salat nyaritakeun batur, bahkan teu aya we keur salat tinggal witan takbirna Allahu Akbar. Mata sing saha jelema nu ngadegeun salat dan jelema teh pasti bakal tahan di pasai wal munkar, bakal nyegah dina perbuatan keji jeung munkar. Asal salatna lain sakur ruku jeung sujud hukul eta mah bagian integral dina pengamalan salat, dina praktekna salat, tapi salatna diaplikasikeun dina kehidupan sapopoe sehingga urang dina ucapan Allahu Akbar, Allah anu maha agung Gusti abdi mah teu daya teu upaya. Naon dan disompongkeun ku diri boro-boro kabisa raga jeung jawa ge milik Gusti Allah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Illa billahil aliyyil azim. Sadayana dibanggakeun ku diri urang, kasomaon disombongkeun ku urang, harta jabatan kepangkatan ilmu pamenu jambe pamake eta mangan sakur titipan ti Gusti. Ti Gusti naon diri teh disombongkeun, beda boga harta, beda kerja jagoan ringkas ayeuna, satu saat bakal dibere lemah, satu saat bakal dibere kakurangan. Mal timbul kasombongan tina diri. Nah, udah disombongkeun urang. Ilmu Allah pasien kualilah setik emang kurang paham dengan ilmu ya, tapi loba kene ilmu kurang paham. Seorang ahli ilmu mah semakin banyak ilmu semakin kerasa kekurangan diri. Pribados lain pada hebat, lain bisa nyarita di diri, lain pada halus di orang hadir. Iwati Allah enak di kenjeng. Pribados kada hadir di tempat ieu, da seueur balik seueur kiai mah. Jeung kunaon pribados bisa acir-aciran teh halus juga nya ku ibu di Bandungan ajan geus teu kuat tuluy. Lain ku hebatna asep pirban, lain ku halusna ilmuna, lain ku ilmuna. Tapi Allah nutupankeun naon kaaiban jeung kakurangan pribados. Naon sih dibanggakeun ku diri urang? Allahu Akbar. Sabada nyetinya orang teras ruku, geus ruku teras urang sujud. Tadi nama eta teh sirah teh sakitu hormat tapi saat aya jelema nepak kana tangkap urang teh masih keneh ngawayaga. Sanggeus nepak ngadengungkeun sirah urang ge pasti ngamak. Sirah teh begitu terhormat di hadapan Allah, disujudkeun, disujudkeun. Bujur leuwih luhur naon teh dibanggakeun diri. Urang teras sujud, bara sujud urang anu arabi firli mugi Gusti ngahampura ka abdi. Gusti abdi teh layak ini panghampura Gusti nanging abdi nagara kaagungan Gusti Rabbi firli hampura abdi Gusti. Doa saya teh eta. Doa saya teh. Ai, disebut doa saya.
doa saya. Robbi pilih warhamni, mugi Gusti mikanya mika deuleuh ka abdi. Di mana Gusti parantos mikanya mika deuleuh ka diri abdi satunggal nangis satangkara jaga jalma bade benci ka abdi yakin Gusti mah teu sesahun. Pandu eta teh sabada di antawisna seueur-seueur dengan di antawisna seueur dibacakeun teh sapertos doana sapertos kitu. Eta doa saya kita tahu. Saya tahu. Jadi orang Robbi pilih warhamni wajburni mugi Gusti nutupan kana kaaiban abdi, nutupan kana kakurangan abdi, nutupan kana kelemahan abdi. Tada teuing abdi isina nutupan teh lain saukur di dunia tapi jaga para di akhirat. Ayeuna mah di alam dunia nu bohong bener bisa dibikin salah, nu salah bisa dibikin bener. Loba politik santri tentang santri kita jeung politik, loba advokat jeung pengacara anu nakal, nu bener bisa dibikin salah, nu salah bisa dibikin bener. Tapi jaga mangeus bae bisa ngelah deui ka hadapan Allah. Al-yauma nasdimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Nu nyarita geus malam deui tapi panangan bakal nyarita, sampean bakal nyarita. Ceuk panangan kuring warampana, kuring nu nyatetna, kuring nu nanatanganna, ceuk sampean kuring ngalengkahna harita basa luncat tina janela, basa memengkeun janela anu kacana peupeus teh bakal nyarita karpet nyarita. Itu engke mah karpet nyarita. Antos tali Gusti abdi dari pangajian. Ajar mari nurutan abdi. Da turuh geus teu aneh hari ngaji mah. Diberi pados mah bebas we kudu ngaji mah. Lamun dek nurutan, sok dek nurutan. Dek sare sok sare, sareana hari weureun teuing mah. Ngan aya nu tong sare, sanu tong sare. Sanu tong sare. Lain ustaz nu tong sare mah panitia. Lamun panitia sare urang balik kudu ka saha sasalaman. Sasalaman urang ka marbot masjid. Teraskeun ku teraskeun. Malui moal pada sare di dieu. Ibu Bu. Bu. Bu aya Bu. Bu aya. Halo. Halo. Mau disebutnya halo, halo, hai. Halo. Hai. Tuduh. Entet. Tuduh. Entet. Entet tuduh. Naon sih dibanggakeun? Naon dibanggakeun urang? Sabada urang tidinya urang Robbi pilih warhamni wajburni warfa'ni mugi Gusti ngangkatkeun darajat abdi, angkatkeun Gusti ka darajat anu pangluhur-luhurna. Sing eta nyuhunkeun darajat anu luhur, darajat anu sae dipayun Gusti Allah. Doa sae, doa awal. Keur salat keur ngaladangan kupat tahu. Keur salat keur ka pasar itu. Keur salat. Doa saya doa awal. Doa saya keur salat. Robbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Mugi Gusti rizqian abdi Gusti. Rizqi anu min ghairi ta'bin wala masyaqah. Rizqi anu saya anu sesah adamalna. Upami rizqi abdi di langit Gusti mugi turunkeun, upami di lautan di bumi mugi Gusti kaluarkeun, upami tebih mugi Gusti cakeutkeun, upami awan mugi Gusti berkahkeun, upami sesah mugi Gusti agampilkeun. Rizqi tina arah anu teu disangka-sangka Gusti mah maha walas masih cukup Gusti nu bakal nyukupkeun ka diri abdi. Ya kafi ya mugi Gusti paparin abdi rizqi anu jembar kudu barokah. Nyung jeung urang keur ngadoa waktu salat. Doa sae pada eta teh iraha eta ngadoana nuju salat. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wa ahdini guri Gusti abdi teh pasihan hidayah. Tong geus wae hate abdi teh Gusti sing kerasa nampi kana kasayang. Da ayeuna nama ilmu teh istuning diaur-aur najan situasi jeung kondisi kieu oge. Tinggal daekna nuntut ilmu bade dina televisi, bade dina radio, dina majalah, dina HP, di mana-mana ge. Ngan teu cukup ari ngaji mah ngan sauku guruna, sayeuna Google, sayeuna almu karom Google jeung almu karom YouTube. Tapi guru-guru kudu ngaguru, kudu nyanan boh paeutna, boh fikihna, boh tasawufna, boh Qur'anna. Ngan eta mah sebagai
pendamping kurang. Gusti ngan loba anu ceramah mah dek ningalina TV dek ningalina radio, tapi Gusti paparin abdi teh hidayah tong teas-teas teuing hate abdi teh Gusti. Aya dina sebagian keluarga abdi anak abdi incu abdi dulur abdi keluarga abdi nu bedegong kalbunak mugi Gusti lembutkeun ku rahmat Gusti ku Gusti pasihan Gusti hidayah diri abdi lain saur abdi wae jeung turunan-turunan abdi. Doa saya tawon. Doa saya tawon. Ieu barudak geulis kasep palingnya 10 menit teh lungsur sadaya lungsur. Sok lungsur. Sok calik selaras. Ieu beuki penting ngaji lain jelema wae. Tapi sireum sok ilu ngaji wae kieu. Ibu terang sireum. Sireum di sisi bari peureum. Sugan teh kuku muntir sing horeng siram arama sugan teh tungkul teh mikir sing horeng ngadahgir kana pingpingna tapi keun bae dahgir teh jadi mutiara atap sing kaleun we ngadahgir tapi gelis sok lungsur bisi dikuling hariwang ningalina manggil sok cali sok ke di pasihan es krim membuka kene sok cali lungsur sok lungsur di luhur iya anu ngaharemos di luhur aya sesuatu tak tuh tinggal itu nggak boleh gede tuh belah itu jeung belah dia tak tai nu turun ka itu tuh deket kipas tuh haciri tiis oh cali aman teraskeun Rabbi birli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wa ahdini pasian Gusti abdi hidayah. Ari anu bebas naos. Ngaji di masjid bebas. Untung urang kudaek ngaji ulah ngaji gitu. Tong gitu kumaha. Urang sok gampang ngabenci ka batur. Sok aya nu dieu teh jalma teh bener-bener dasar sia matara salat. Kana raka sebulah lah gitu lah. Sia tukang mabok di nerakaeun ulah kitu. Naon sababna urusan taufik teh panggil ka Allah. Sanu apal eta jelema teh husnul khotimah mending ge mantan jelema baragaduh daripada mantan jelema saleh laras gitu. Nya aya dalilna bukan dina kitab Subul Iman. Dina bait al-wasiyah sekian pabiana marjiana muslimin di janamihi wa bi ana kafirin la jahannam sanyana pambalikan jelema muslim eta ka surgana Allah jeung sanyana pambalikan jelema kafir eta ka nerakana Allah. Asal eta jelema teu muslim we ka Allah. Sanunya mah eta budak teh jelema teh husnul khotimah. Mata pribadi makanan katindalu kieu tah saban geus kajeul teuing alus keur diri goreng keur diri sabarang alus eta goreng sikombak atuh alus eta goreng pas alus keur digoreng keur ustad lah gitu. Ratu malah hukuman raja moal nyisa angin perbuatan amal urang sorangan. Malak konteng pasti jadi konteng, malak waluh pasti jadi waluh tergantung urang pepelakang di alam dunia. Mun urang malak alus pasti bakal hasilna ge alus. Tong hariwang jeung salempang peda eueun nganilai urang berbuat alus. Tong tenang-tenang hate urang eueun nyak siang urang berbuat goreng. Sing yakin bakal aya catatanana pamay ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Pan eta aya dikakeun ku sararea. Laras gitu. Itu tim hore begitu. Gitu tak. Tarasaman geureum beribadah sareng kumaha. Salah akibat lain geureum lakun. Terus gitu. Tapi berdiri sorangan. Ngan urang ngadua mudah-mudahan alus semakin alus mun goreng sing jadi alus nu alus sing bisa mempertahankeun kana kasayanganna insya abi mah pernah kajadian mata kabeh jeung kitu aya jelema disangka eta jelema teh digorengeun ternyata jelema teh alus abdi kuing ngaos di Kalimantan mengarekna tengah gorowok jingjing yang kurang kali nanti ada kaset Ustaz Salim di bagian anak tong digorowokan
digiringkeun ka dieu lungsur ieu masih es krim bagi es krim di hewan atau di 100.000 hewan lungsur teh ya lungsur tanggung jorokan pamali sok sina lungsur mah urang anu sok ka dieu tong diteungkeun tong dicabok cokel eceng entong sok sina lungsur adik kasih lungsur sok lungsur kalian lungsur lungsur lalu lungsur sarena adieu bae da cuma ngurus budak aya meureun sareng budak ngurus sudah aneh sok ingat sebenarnya mah ngaji mah daripada ngobrol mending kan hees hari ngobrol mah dolim patur kaganggu sorangan teu pati apa tercek ustaz itu dongeng teh minum wah selidik sih kalau kuliah jeung ajeunna ya ini bari ngobrol wae atuh ari rukun wudu teh salasaina nyaeta sabada urang ngawasu rarai teras ngawasu panangan ngirpakoe ni dugi kana siku awasu musab sirah saeutik ada yang kuning ini anu leukeun nunutan musab sirah nu leutik pas rek wudu ngageroan ka si akiki inyam sirah leutik ieu mare kudu da ceuk ustaz teh kudu musab sirah nu leutik ari mah kan teu bisa buka sirah leutik nu boga teh mah nu boga teh bapak mau urusan kolot sirah leutik mah geus budak kolot apa eta mah 15 tahun kayak gitu teraskeun jadi salat teh doa anu sah nyaeta sabada urang rabbi firli warhamni wazkurni warfa'ni warzuqni wa ahdini wa'fu'an mugi Gusti ngalebur sakabeh dosa-dosa abdi wih ti Gusti dina kaya lengkap 3 para Gusti dina kaya bersih abdi ge mulih ka Gusti hoyong dina kaya bersih deui alhamdulillahirabbil eta doa teh aya dina waktu salat mata lamun jelema ninggalkeun salat sareng jelema nanya ditakdir Gusti detik ieu menit ieu abdi putus hubungan jeung Gusti putus hubungan jeung Allah raja dunia raja akhirat kita ke langit bumi sarta jenisina putus hubungan jeung nyamuk eta mah teu sareos gitu menawi dalam pendai salatna jadi aya guru-guru urang aya Pak Haji guru pribados ge sami aya Pak Ustad ajengan kacaketan lembengkeun beberes salat tanggal bulan Rajab yang ngadepan bulan Ramadan ke sing disayatkeun sarerea amin panyakit sing dijauhkeun sing diberkahkeun dunya jeung akhirat insyaallah lembur sing makmur luar biasa di mana kita terasa doa terasa istighosa ya pesantren kali makmurna panggeusina mudah-mudahan sing dipasihan taufik dan hidayah dan jangan salah apabila ada kebaikan satu akan timbul kejelekan pun 1000 itu manggeus kunci di mana aya kebaikan malepas cuma di alam dunia papasangan aya luhur aya han aya jagung aya pen ini molotot nyebut penek katanya orang aya montok aya peg gitu eta mah geus papasangan miru di alam dunia tong aneh da geus kitu sunatullah itu tah pertanda ibadah seueur ibadah mah ibu saya kan saroge tadi ibadah pulang bulan pulang Rajaban ayeuna itu ibadah hidup turutkan guru turut ka ibu ramai tadi ibadah dieu rek teh ibu-ibu teh daring bayang macam aing mah dating we dieu teh budak da salat hese budak teh me HP baheula macam aing teh sakola teu meunang derajat teu mau HP eta mah kudu gablek HP hiji sewa lieur aing mah luayana tong lieur-lieur da geus jadina hitungan titip pribados mah aing ngaji mah ulah ditinggalkeun minimal bisa sekolah teu ngaji teu ribu itu eta mah hubungan urang jeung Gusti Allah ibadah mah seueur itu ibu-ibu saya kan jangan bicara kayak tadi ibadah bapak anak papa
nafkahan anak istri eta ge bagian tina ibadah kumaha dalam bulan Rajab. Salah saeuna dikabul doa teh hiji dina malam Jumat, dua malam hiji Rajab, tilu malam nisfu Sa'ban, opat malam hiji Ramadan, lima malam Idul Adha, malam Idul Fitri. Tuh kapayunan kene eta mah hiji malam Jumat mah kayak kapayunan deui hiji Rajab baratos ka kampung, satu Sa'ban ka sanghareupan. Matakan doa di mana-mana eta teh doa teh. Mun meh teh urang doakeun mudah-mudahan kayak pangabul Allah doana insyaallah. Hartos teraskeun teu capek saha capek ustad teu karunya ka ustad. Astagfirullahaladzim aing ngaturang ucul ti luhur ti anak ti tadi eta bu ibadah ulah kieu bu teh ibadah teh ibu mah gampang ku ibadah teu listrik masih cai ka saroge teu listrik aku komo bulan Rajab masih segelas cai ka saroge terus ka ajeungan ka kiai masih cai ka saroge sagelas bari ikhlas karena Allah 40 dosa leutik urut masih cai sakumaha saha saroge masih sakumaha sagelas komo lamun saemer ibu pasti dibajur ayo bere cai ibu osok kieu teh neng mah cai neng panggarekeun cai bapak sia pun ngariweuhkeun cenah galeutik mah cing atuh gitu da apa sia mah kitu tisuk jedur bi kasar jeder geunah pelenyun urut ai mah salah kita salah jeung batur da salah kaina beda jeung batur pasti beda sabenerna mah loba datang ka ieu teh baheula teh polisi tentara pangkat teh kopda kop gue bapak sia koprok cing kira-kira ibu amun amak-amakan kitu seseureut beres moal istri kaeun rapi moal geroheun badan bersih teu kepeleun bersih teu imah latih tulis psikologis capek gawe eta capek hate eta capek capek digawe kata mah hate urang teh capek mata mendingan urang mawas ta'inu bisabri wasalah kudu minta pertolongan anjeun ka Gusti Allah musabar jeung salat sing sabar laksanakeun salat mudah-mudahan kenging pertolongan perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Nomor katilu tingkatkeun akhlak budi pekerti nu sae. Aduh keur krisis akhlak teh pribados menahar jiwa enak. Zaman bikakieuna subhan budak sekolah pakai seragam SMA kelas sekolah membuat anak hamil di luar kandungan di luar pernikahan. Aduh budak SMP hamil ayah di dia begitu mana jalan mana bang ayah di dia mah bawa turun mana mah berenang kamari mabuk di Lampung mah aya budak umur 5 tahun bucitreun cacingeun eta mah luar biasa. Ayeuna zaman seperti ieu ieu budak teh kadang-kadang ieu akhlak teh kasaha guru sae teh hiji abun pidin hiji guru sae kanu janten guru kan dia titip aya parisan guru ratu wong atuakal ka hidup para santri anu gaduh guru hiji keur santri mah hayang mangpaat sing sae kanu janten guru. Poin dia mau guru teh poin ngaliwat katapela yang jujur ka guru teh kesal mal manfaat kalau begitu mah sok sing menang di guru gitu kan di guru. Nomor kedua abun binasab nyatang tuh kamu jadi imam bapak saya jelema goreng kamu jadi imam bapak oh tong harap begitu
kaluhur mal silungan kahanap mal akaran kadu mungkuk harap kempang bika buluan bulu tapi jangan orang yang bika sirup bisa joget jika Dewi Persik oke. Satu saat dia akan ditimpa bencana. Hati-hati mas sing saya kan jantan ibu ramah bisa halus kalau jantan ibu bapak bisa guru anu ngadiri nukat ibu abun bisa sabab pernikahan sing halus kalau jadi mitoha ulah hari sareha yang di anak itu hari yang beli aja lembat cerita tentang sing saya akhlak jeung pekerti di mana gaduh akhlak insyaallah seseorang akan terkorong cariosan jaga kadang-kadang di sekolah ulah teh kieu teu apal flora dan fauna abi pernah hiji mangsa abi balik nyanyi pokoknya di daerah ieu teh poe naon ting tanggal sabaraha anu jelas kata kejadian teh meme corona ngaliwat ka dieu belok nang ka jalan Kopo kali ya abdi di ditu ti jalur mana dieu teh jalur lebih panjang ka dieu tah dirinya ngumpul di belokan di Kopo ka dieu dirinya ngumpul budak sekolah ya budak SMA budak SMP budak SD aya Bang Abri profesor dari Ungan paling aya mah motor gede warna motor teh beureut penting aya budak ka dieu tidak tak tinggalnya tidak arti anak soreang nanti dia terojol budak awe pakai seragam SMA teh gadis teh rana ada ceritanya neng gadis rana itu motor kaki itu tarik dia budak kumpul di keresan budak kumpul pribados maju pisan di bulan jadi itu bulan itu budak kumpul budak sekolah eta banyak kali teh nah di belokan eta teh tanggal sabaran teh poe naon teh jam sabaran cubrok teh tabrakan kumaha pokna teh barang coba tabrakan teh anjing tabrakan coba nanti abis spontanitas tuh kalau jalan mobil goblok lain anjing ya teman motor sebelum ada apa mana motor mana anjing kadang anjing Aisyah gesekan per encan goblok Aisyah babi cing nyembul per kan lurus tunjuk kan coba sing saya lawan gitu mah saya mulai di mana di sekolah bade ka mana ayeuna bade ieu ngangkeun hartos ka pun dia menuju di warung kirana mana tuh Pak assalamualaikum waalaikumsalam budak saha ieu nya keur kasep teh kayun mun aing budak awet ae budak jadi minantu atau budak istri di mana nih langsung di madrasah dirinya di madrasah naon teh Nurul Ihsan kita bade ka mana bade ka palidinya bade ngagaluh pulsa suarang mama mana tuh assalamualaikum waalaikumsalam budak saha ieu keur geulis teh kayun mun aing boga budak lalaki daek budak jadi minantu oh ieu mah wujudon jalur nongeng brot hitut ngurus tuh nyunjang lain turun suku mana mah pariuk mangih turun cepat terus lamun geulis gitu atau geulis nama hanya kawe akhlakna tabibirna beunghar budak teh hanya kawe akhlakna ternyata dengan akhlak yang baik jagalah akhlak yang baik mudah-mudahan jadi ilmu manfaat biara tidak berpuas sholat sesuai hasil sholat kurang sih langkung dia akhlak hidup berjaya saya mudah-mudahan pakai rahmat jadi Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun Bu sakitu jasa kadugikeun mudah-mudahan janten ilmu manfaat saninten dua saninten di parapatan hapunten abdi hapunten pilih aya kalepatan kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti kalau ada kata yang salah jangan dilaporkan sama Pak Polisi buah jeruk buah rambutan buah kedondong taeta teh bubuahan istilah hewan-hewanan bubuahan. Yuk kita sama-sama beristighfar. Semoga Allah mengampuni seluruh dosa kita, semoga mengampunkan dosa kita, dan semoga lingkungan tempat ini menjadi tempat yang barokah, tempat lingkungan mendapat rahmat dan ridha Allah Subhanahu Wa Taala. Tangannya asgan amin
salatan dzurriyyatan rabbana taqabbal minna rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Tiupkeun kana panangan, usapkeun kana lain. Insyaallah ibadah tiupkeun kana panangan, balikeun panangan. Dadah, atas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.